Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kadulur-dulur anu dimana bae ayana, lamun urang hayang belajar nyawer panganten, ieu tata carana ku Abah arek di pasihan. Sateu acana urang diajar ieu nyawer panganten ulah poho pangsasrebkeun lambang perguruan silat Garuda Layang boga Abah. Sabab Abah mah teu ngarti subscribe jeung like nyekal HP ge Abah mah tilok. Mantap urang kudu singarti pangsasrebkeun lambang perguruan silat Garuda Layang. Ieu tata cara urang nyawer panganten. Bi barokati umri dunya wa din al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nada agung pangaksami kasadaya palamitra balik nyelang heula nyawer etang-etang ngiring bingah ka anu nembean nikah mugi rarabina mulus taya paceng kadan lakuning jalmi utami nambrihan subri larangan tul ngalampahkeun papagun ka unggul dina Quran tara wantun nyulayaan kalayan asma pangeran nu maha asih tur heman mugi ieu janten jalan kenging hidayah pangeran. Bismillahirrahmanirrahim. Sawer sapun ku bismillah dikawitan mugi Allah nang tayungana simak kuring abade ngawitan nyawer anu pangantenan. Panganten laki jeung istri mugi runtut laki rabi kacai jadi sarwi kadarat jadi salogak sapun. Sawer sapun nyuk curug galur ti kaluhun utur lacak para wali tinggal tinini aki nyambung ka balarea ngawaris kabudayaan seni Sunda sawer asih sapun. Sawer sapun nada agung cukup lumun nada jembar pangakasami biri ayak kelepatan wirahing si mekuringan nyawer anu pangantenan nyanggakeun mugia katampi sapun. Sawer sapun ku hidup mugia katurut pepelingai teka ati pigesanani hirup mulia ngaradapan laki rabi ngabun dina rumah tangga sangkan panggih tentrem ati sapun. Sawer sapun kuis puputon kalbu muga hidup dinasti tima pagalama rumah tangga kapanutan singgung mati turutkeun dunia akhirat itu kewajiban istri sapun. Sawer sapun piwuru kaisakitu catatina sanu barikantun ieu pamugetna adu asep deudeuh teuing ieu piulang tarima ragapkeun ku sanu bari sapun. Sawer sapun asep mimiti diuruk dangukeun kudua cepil simpen dina mana ayeuna mah beda deui zaman hidup lalagasan teu aya anu mardi sapun.
nasaweresepun tiwangkid ieu kapayun asep kedatatan nyumadanan kewajiban ngurus ngatur laki rabi anu kadadaka iga gesan asep hirup mukti sapu nasaweresepun Saur Rasulullah estu rezeki mah tetep muhit kawas arek hirup lana tapi na kudu sabanding jeung ibadah anu tong pegating kawas ajal rek tepi sapu nasaweresepun kuring nyawan resa kitu mugi sing janten apep bering ngaruntut raut sauyunan kacai jadi salewi kadarat jadi salogak jauh tina panca bahya sapu nasaweresepun Wura-wura jati rahayu manjing awalagri dapu pikana salawasna awur-awur kinayungan mah suci ginanjar sapapaosna sapu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya dal jalali wal ikram Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim radhiyallahu tabaraka ta'ala an kulli sadatina sabi rasulillah ya jama'i. Amin ya Allah alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuafi ni'amahu yukafi majidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa adimi sultani Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sholatan tunajjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqaddilana biha jamil hajat wa tutahhiruna biha min jamil sayyi'at wa tarfa'una biha indakal darajat wa tuballighuna biha aqsal bayatin jamil qadat kilayati wa badal mamat Allahumma ya mujibah da'wati wa ya fatiha wa ja'il karamati wa ya malika wa ijil alamina wa ya malika yaumidin ihdinas siratal mustaqim wa fi hajati wa hajatan sayyibul maksud barokat wa safata wal karamata wal jada wa selamat bi idika ya Allah bi rahmatika ya arhamar rahimin Rabbana ya Allah atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim bi fadlika subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin